Geslilah kuring hirup teh nyorangan. Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Sampurasun wargi-wargi baraya di mana wae ayana, khususnya warga-wargi anu aya di Bandung Selatan. Ieu kuring mah naon penasaran pisan. Ieu teh cenah cilok. Kedai naon teh pragmatik. Pragmatik teh pan eta teh naon? Si kakek teh aheuh. Nah ieu bae cilokan sagala. Cilok, goang, gorowok, aneka jajanan dan minuman. Alamatnya di Jalan Nangerang RT 1 RW 2 Desa Nagra Kecamatan Cangkuang. Edan pisan ieu ku saking edana wayah ki masih kene muka. Padahal ieu masih jam 11 peuting. Kabayang ieu tinggal di jero nu muli obat pisan. Ngan cenah mah ieu teh cilokna teh euy beda ti batur. Ting aya naonan ting di jero na aya ku kasan ting aya naonan. Panasaran mana ya? Lain tapi nah sepi ya. Sepi kuma sia kok tinggal di jero mah loba kitu. Lain penitu cilok goang gorowok. Lain maksudnya gorowok, gorowok kan lain. Ngarana. Oh, hayo ah, teu kuat aing lapar ah, jero. Lain sia teh, lain gorowokan pas sia kok. Assalamualaikum. Waalaikumsalam. Wah. Kela. Uing mah ieu mah apa ieu mah teu tingali. Oh, sibukna tingali wayah dia padahal jam 11 peuting ya. Alhamdulillah. Lain ieu mah kuring mah ieu mah penasaran ieu teh yang ngasaan cilok gorowok. Cilok goang gorowok. Siap. Nu kumaha spesialnya? Best seller we pokona mah. Siap. Anu pangnikmatna. Siap. Diantosan di ditu atuh. Diantos di lebat. Bang Cikal. Siap, diantos ya. Siap. Ayo. Oh, ngali. Wah, wow, edan pisan. Padahal ya guys, tempat tempat nama teu sabaraha tapi ieu pengunjungna di dieu edan pisan. Wah. Ngali. Aya bocil ngali. Oke dipengker aya. Kala guys, saya aya artis di tukang itu. Tanya. Saya penyanyi ya. Bayar angkel lah tanya-tanya lah. Kurang nungguan lagi dia mewah lah. Nah guys, jadi guys. Jadi peting-peting gitu sekitar jam berapa itu? Jam 11 kurang 8 menit. Ya. Yeah. Wah, langsung disiapkan, eh. Nah, iya nih spesial khusus. Iya nih spesial. Nah, buat sayap ayam, ayam ceker, ayam kikil sapi, ayam oge cilok, ayam oge dimsum. Calikela. Pokoknya mah, guys, sebelum orang review, iya nanti cilok goang. Cilok goang na, nanti namanya teh? Cilok goang gorowok. Nah, hambat gorowok. Margi pamilada rada ngagorowok gitu. Oh, pamilada teh sok ngagorowok. Sok ngagorowok. Rada teuing euy. Oh. Jadi gitu. Kala berarti bet kudu dicobaan atuh. Dicobaan. Ngan asin kuring mah maksudna kieu saatan nyobaan ieu. Ya. Dek nanyakeun teh kan ai sapa uing mah kan Mang Cika teh kan seniman ya. Seniman. Heeh. Seniman. Seniman, siapa wing mah kan pemain selodi ya? Selodi, alhamdulillah. Di, ai warga asli mah di dia kan? Warga asli kelahiran di dia. Tak iya mulai bikin kedai di dia ti iraha. Ari ngawitan kedai di dia mah ti sasi saum. Nanti kare kamari borojo. Mun mung sateacan-sateacana kantos oge buka di daerah Ciluncat di caket ojeg. Mung karena kesibukan janten risen nah kelarasan bade mayunan saum dina job seni panginten rada berkirang nyeber alih profesi deui ka. Berarti lamun ke geus bere saum mah pas begitu rayagung berarti ke manggung deui. Insyaallah pami kedai anu paling dieu mah bade jalan teras. Ya eta lebar pamangna mah. Margi alhamdulillah pelanggan parantos aya anu menikmati anu mengagumi lah istilahna mah kitu. Tapi misalkan ya contoh Mang Cikal ya aya manggung ya. Ieu kedai engke aya nunungan sah kira-kira. Alhamdulillah parantos aya seueur ieu teh nu ngalamar mah. Seueur. Mung kang ngagajina cenah ya. Tapi mudah-mudahan. Mudah-mudahan. Tapi berusaha lah. Tah kitu urang teh nya ngais anu seueur pengangguran pangitanya anu ieu kurang sasarangan dia gitu. Jadi guys, aslina kan ieu balad ya balad pisan ya karek dua kalinya enak kadinya. Dua kali. Dua kali ka dia pas kamari nyobaan memang enak pisan.
Tah kebenaran, iya jam 11 piting masih kene buka karena masih kene ayo nubalanya karena memang enak sih sebetulnya mah, memang enak. Terus iya teh karek borojol pisan. Karek borojol. Di dieu mah. Memang awalnya mah kan di Ciluncat, ya. Terus ngalang-lang buana emarnya istilah nama. Tah iya menu sendiri apa memang maaf tapinya apa niruti orang lain? Sararasna mah pami cilok boang sakaterang abi munculna ti daerah Tasik duka Ciamis kitunya. Varian sapertos kieu name abi cobi dipilari ti ujung mana-mana anu varian sapertos kieu sajian sapertos kieu name aya di dieu. Maksudna kumaha ye? Margi ya mah cilok boang teh dikolaborasikeun gitu. Contohna di lebetna aya sayap ayam, aya ceker ayam, aya kikil. Oh, kikil na ieu, kikil. Aya oge mie spageti, aya mie golosor. Tah ieu cilokna anu tulang rangu teh anjing. Di lebetna teh tulang rangu. Tah ieu sameulna anu matak dedeyan mah cenah. Anu matak dedeyan teh ieu. Sameulna. Tah eta. Oh, jadi sameulna ge dipisahkeun. Mantep pisan ieu aslina hayang gara-gara nyantap tapi rasok dicobian. Tapi engke ku simpering ieu bari cobian, simpering hoyong narok-narok seula teh. Jadi kieu ya maksudna. Kira-kira penyanyi anu terkenal anu pernah kali sawai. Alhamdulillah. Seniman ieu mah. Para penyanyi, para seniman oge anu tos teu bireuk deui panintenya aya Teh Ade Astri. Teh Ade kantos ka dieu. Sareng tim gerengsengna ka dieu. Waduh. Aya oge ti tim Eating Squad oge rekan-rekan seniman anu sanesna seueur pisan. Teh Nila Paujista kalerasan dulu aya di pengker tim Sobat Ambiar oge Dera Trisula sareng Nusa Jambina. Pokona mah bilih aya nu teu kasebut soalna seueur pisan aya tim Putra Sunda Sawawa. Mun anu parantos ka dieu teh pokona mah seueur pisan ti refresh musik oge kan tenan rekan-rekan simkuring oge seueur pisan pokona mah penyanyi-penyanyi nu parantos ka dieu kitu nya. Tumung salah sawiosna Abil Jatnika kagenep kalina. Dinten kamari dugi ka subuh di dieu nongkrong. Penting tadi. Nuh. Ding bayaan tuh. Nya ada sibuk wae geuning ka kamu. Oh, urang teh. Oge, ti kakak Ucil oge. Alhamdulillah tos kadua kalina ka paling dieu kitu. Kantun nu sanesna diantos yeuh. Oh. Anu teu acan nyobian, mangga hayu. Anu alamatna mah di Terusan Ciluncat, Kampung Nangrang eta hiji RT 2, payuneun pisan mesin. Oke, Kang Cikate salian ti punya kedai cilok boang. Oh. YouTuber oge nya. Alhamdulillah. YouTuber ongko. Buka kedai ongko. Oh. Melodi ongko. IO ongko. Mulungan beli. Sulap debus gahel atuh mah teh. Kira. Uing panasaran teh. Sebelum kena omset ya. Iya kedai bukana ti jam sabaraha? Bulan puasa. Pami sasi sauma simkuring teh pami buka nama tabuh opat. Tabuh opat mulai. Tutupna kadang tabuh dua, kadang oke pami aya nongkrong. Nya duit ka sahur. Sampai sahur pami masih aya nongkrong nya bade ditutupan teraos nya berlanjut teh sampai sahur. Karena memang rezeki mah ditolak ya. Tah kitu mah. Mun nya pengunjung anak diusir pan. Ya. Pantes gitu. Selagi masih ada stok nya apa boleh buat masih buka. Oke. Anak kasih bocoran. Omset sehari kira-kira dapat seberapa? Pami omset mah ieu iya teh sararesna mah teu acan berputar dengan baik gitu nya, tapi alhamdulillah lah aya kanggo sadidinten, aya oge kan. Sa naon teh sa beunyeureun sampe naon teh tah kitu sa sasieureun sabeunyeureun nya. Oh. Tapi insyaallah beung dinten kapayuna mah progres-progresna mulai katinggal gitu. Lawana sakieu ningkat grafikna mulai naik gitu. Alhamdulillah, masyaallah nya. Mu karena naon abi ieu buka di dieu ti nol deui gitu. Janten ngamodalna ti nol, seperti properti naon sagala rupi janten perputaran uangna teu acan stabil lah gitu. Berarti termasuk bisa disebut oke okay, jadi kieu nya untuk Kang Cikama bisa disebut apresiasi karena iya modal sarangan. Tah, ti mulai properti, ti mulai meja naon. Dugikeun Kang Ical kamera. Kamera ti dijual. Diical. Masyaallah, bae ka masalah kamera mah. Pokoknya mah kieu weh masalah kamera tong dipikiran. Nah. Nomor rekening ka bikin ke tah ku abing ke disebarkeun ka tiap warga. Di bere gitu. Heuh, nyebarkeun eh hungkul. Tah ieu ngomong-ngomong tempat tuh saya tempat. Ai tempat mah karasan masih kene baraya gitu nya wargi gitu. Mung ieu mah istilah nama masihan kanggo artos babala atawa pinaon sewa lah, sewa tempat. Sewa lah, anggap sewa. Oke, siap. Tah, kerasan abi dua anda.
Dak nanya ke teh ieu teh Mang Cikal teh teh sareng saha? Sareng Kang Haji Dono. Mana Kang Haji Dono teh atuh? Kang Haji Dono. Aje, aya Pak Aje. Nuju sibuk mah teh nuju ngaladangan. Jadi itu di ditik non teh pegawai teh ukur duaan. Mohon sanes pada mah terlebih ka ieu mah owner meureunnya. Usaha sasarangan Bang Intan. Oh, jadi kerja sama. Kerja sama. Jadi bagi hasil. Tah gitu. Jadi terlebih ieu mah usaha bareng-bareng we gitu. Nah, iya Kang Dono. Oke, murun di Kang Dono mah lebih ke harapan lah, harapan ke depan lah seperti kumaha. Mudah-mudahan jalan ayeuna langkung majeng ka payuna langkung sadayana lah berkah sadayana. Amin. Jadi barengan buka usaha kedai teh bukan hanya di sisi saung unggul banyak. Insyaallah gitu kan upami musisi mah di hari-hari kosong teh lebar ye. Ah. Kan upami wedding Sabtu Minggu gitu event-event kadang aya kadang teu aya mengisi kekosongan. Tidak salah kita berjualan lah. Oke, gitu. Siap. Atuh nuhun, Dono ya. Karena itu lebaran mulih tinggal ngantri gitu. Lebar-lebar. Kalau tangan dulu. Dihitung aya 457 mah we eta eta ngantri. Nya. Tenangnya. Sabar, tenang. Nya nomor antrian we. Nomor antrian kada eta? Di situ teh atuh. Oh, kada itu. Sabar ya. Karena tah mengkel rajo. Oh, alhamdulillah geningan. Nah, ini merengan Mang Cika sebelum abdi nyicipi iya, terakhir weh di Mang Cika. Harapan atanapi umaja kanggo para seniman atanapi non seniman seperti apa? Nah, harapan nama pami kanggo kedaina simkuring hoyong langkung majeng panginten hoyong. Mudah-mudahan kapayuna langkung tikieu. Amin. Progresna langkung sae atuh ajakana kanggo khususna para rekan-rekan seniman seniwati anu resep kuliner maka hayu urang sasara urang cobian urang kadieu amengan hapunten tempatna mun sakieu-kieuna teh acan sae gitu nya masih paburantak tapi nya mudah-mudahan kapayuna masih diperbaiki kakirangan-kakiranganna oge teh khusus seniman seniwati oge eta terbuka untuk umum seseueurna nu ngawea teh isin cenah jajan kadinya nya jajanna artis sungkur jajan artis sungkur pada sami wae meser simkuring kasadayana para artis nu jarajan kadieu teu aya endos teu aya naon dengan sukarela anjeuna sarumping ka dieu jarajan gitu. Teu aya sami wae bade jajan mah mangga moal di wilah-wilah. Oke. Sok daratos. Untuk harga satu porsi kieu ieu bae anggap ieu ya. Sabaraha ieu? Pami satu porsi ieu mah anu spesial 17.000. Spesial 17.000. Komplit. Aya oge nu 13.000. 13.000. Aya oge nu 10.000. 10.000. Aya oge 7.000. Pokoknya mah terjangkau. Murah atuh wareun pisan atuh. Ieu 17.000 sakieu geus wae. Tama ieu meureun henteu. Henteu eta mah bener. Tah ieu naon ieu? Eta mah Pop Ice. Pop Ice. Ieu teh mangga teh ya? Pop Ice mah. Cikar. Milahnya. Oke. Mang Cikal nuhun. Siap. Karena tinggal ingus ngalantri. Nuhun. Sok Mang Cikal aktivitas deui abdi rek tuang heula aja. Siap, hatur nuhun. Pokona mah doa ti abdi mah Mang Cikal makin anjeun. Amin. Usahana mudah-mudahan bisa bertambah cabang lagi lah. Amin. Ieu tempat cing kape milik. Amin. Oke, Mang Cikal mah duduk manis we. Amin. Anak buah mah nu gawe. Tah kitu. Ya. Siap. Siap nuhun, mangga. Mangga dicobi. Siap. Siap. Thank you. Wilujeng. Jadi hayang manyana ko nya. Insyaallah teu beuki abdi mah. Nah guys, dewek geus panasaran pisan mumpung si Mang Cika keur ngaladangan tinggali wah Haji Dono tinggali wah urang cobaan tah ieu cenah nu nonton teh nu paling spesialna mah ladana ieu urang kabeh keunya tapi kelang euy lada euy hiji dua aya keneh di DG jadi pertama teh memang dikocek heula nu jadi panasaran teh di teh kikil terus dina cilokna teh di jalona aya urat naon teh tadi teh lain urat madu kada sih teh urat madu mah urat ieu tulang rangu lain urat dar salah wae ah ieu heula bae anu pertama ieu nya bismillahirrahmanirrahim ah ieu nu disebut made paker teh tong ketap atau kameramen mah sih teh cicing atuh heudah atuh dah mau nyalahan harga mah jeung papang nama si Mang Cika mah tiba heula kan ukir teh jeung tiba heula jeung ciri sorangan deui tah ieu naon tah nyali jeruk nongko euy.
Beak tinggal daging-daging lo. Tak iya nama depan eh tak. Kikir nak. Jika nama ngisim teh batu. Kalau udah segitu kak. Ah. Pantas ada sebut cilok kerowok teh memang kilat anak euy. BKBak tingali. Oh. Alhamdulillah. Nuhun Gusti. Nikmat. Lamun tuangan ngeuna mah nyangeuna weh. Tak iya orang karek ngerasaan cilok gua nganu disebut cilok gorowok. Owner naetanya eta Mang Cikal Melodi. Di tukang sarame naonnya. Oh gede eta Nila. Nila. Hai. Hei, tak tadi. Kak dia atuh meni sombong ih. Aing mah boga dulur teh euy. Lain kala-kala ieu aing mah naon teh sanes. Nila bintang pantura geningan nya. Aing teh. Cari Nila cari kala. Aduh, siap sama mangkok. Sama mangkok oke itu suara ya. Karena ku nikmat nah. Soalnya toppingnya tidak pelit ya. Kan saur sepuma. Tak eta. Kan saur sepuma lamun urang keur nikmate cenah. Tos nikmat tong tamandri gitu. Tong ditamandri jadi harus pas gitu nya. Pas. Tapi di Acikal mah jajan sama mangkok oge wareg pisan soalnya tidak topi anah, tidak pelit topping. Di Acikal mah best. Mentung sakieu guys. Emang sering kali ya? Sering. Pokona mah tos aya panginten opat kali. Opat kali soalnya nagih terus. Anu nagih teh saha teh Nila? Nah, abi jadi nagih hong jajan wae kitu tah. Di antara ceker, cilok, nasi kikil, terus mie spaghetti. Bukan mie golosor. Mie golosor, sambal. Sambal. Nu mana nu bikin ketagihanna? Sadayana, pokona mah teu aya anu tidak ketagihan, semuanya ketagihan, pokona mah best. Pokona mah buat kalian jajan cus cilok gorowok. Cilok gorowok, kumaha gorowokna? Ah, hese apeura. Pan biasana lamun gerok penyanyi mah sakeuna halibunya. Ari mah peurang ka kunaon cenah oh, tadi batuk. Batuk nabeuh mah. Manya bulan puasa mah teu nabeuh-nabeuh. Eh, aya. Itu tong ngalalengit rezeki ai tempo. Aduh, besnya. Lain geus saep ieu. Alhamdulillah. Alhamdulillah. Pisan pokona mah. Ai tenela sareng-sareng. Ka dia sareng itu aya Eka, aya pokona mah tim wedding, pokona mah tuh banyak di belakang. Iya. Perweddingan. Augun ka mana Augun? Augun teh katon Om Amir tadi teh. Oh, ngalaraskeun ieu, ngalaraskeun baso. Sanes, ngalaraskeun gitar. Oh, kana gitar ana mah? Eh, muhuh. Pati bakal lagi karena gitu. Oh, ayo mana karena baso. Siap, Tenila pokoknya mah nuhun. Ya. Kata-kata di Tenila kanggo naon teh kapena atawa napi kadayana Acikal. Ya. Mudah-mudahan kapenya semakin maju, semakin laris, semakin banyak pengunjung. Terus jangan gampang puas, terus gali lagi berkarya lagi. Kau berkarya sih. Pokoknya mah best lahnya. Tetiasa nyarius nalon, cirok gorowok best. Contohnya kieu teh Nila, kan ai urang-urang kan di Bandung Selatan caket ya. Ka kadayana naon teh Acikal. Ya. Misalkan ieu ya, di Ciwide, di Pangalengan, di Ujung Berung, di Jakarta hoyong cilok gorowok kieu. Ya. Eta tiasa dikitun moal ya. Ka Jakarta mah tebih teuing karunya Gojekna meureun. Oh, meureun hasil jalan ya. Pasti sekitaran Bandung mah masih bisa Gojek. Biasa. Oke, siap-siap nuhun. Da kantos kan? Kantos. Kantos dikitun ka bumi. Kantos pesen kamari. Oh. Yang guys betah di dieu teh karena di dieu mah free wifi. Free wifi pokona mah atos modernnya urang teh. Oh, ayo atuh. Jadi kitu teh alah intina mah. Tinilah, ya, nuhun pisan, sukses terus. Da katawis ku abi ge tinilah nuju nuang. Iya, nuju nuang pokona mah raos pisan. Siap, nuhun sukses ya. Oke, Kakak Ucil sukses selalu. Sehat-sehat sehat. Sehat, amin. Insyaallah abi ka beming ke. Siap diantos. Siap. Nuhun tinilah nya. Alhamdulillah guys. Patuangan wareg, pokoknya mah kanggo Acika sarang Haji Dono anu memang kolaborasi anu disebut nate kerja bareng ku ayana ieu kedai cilok gorowok pragmatik eta pan pragmatik cilok gorowok ieu asli ieu ngaran unik ieu asli ieu jadi ngaran teh komersial jeung salian ti seniman salian ti pengunjung warga di dieu seniman hampir semua ka dieu. Salah satunya tadi disebutkan ayah Abil Jatnika, Tenila, Teh Resti Tio,
Teh Dewi Askia, Teh Rika Rapika, ngus panah ka dieu. Wah, terus tadi Teh Ade Astri, full sarang gerengceng ka dieu. Ngus ka dieu kabeh. Alhamdulillah. Alhamdulillah. Eh, telak. Pokoknya mah sakit dulu kape atur, mudah-mudahan kanggo warga bagi SIM kuring balis kumajak tong hilap mampir ka kedayana Bang Cikal Cilok Gorowok anu aya di jalan naon dek, jalan naon itu dek? Jalan Nangerang, desa Nate, desa Nagrak, kecamatan Cangkuang. Wah bilek sisi jalan pisan payunan masjid ya kadinya omatnya jajan kadie tapi tong hilap. Udut, SIM kuring setepan William. Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Bye-bye.